Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana sa Muhammad akhbarana sa Abu Muawiyah hadasana sa Hisham an Abihi Hisham wa an Wahab ibnu Kaisan qala itu Wahab kana bukta sa ahlus Syam yu'ayyiruna eta moyok itu ahlus Syam ibnu Zubair yaquluna itu ahlus Syam ya benadzatin nitoqoin he anak lalaki anu ngabogaan amparan kulit. Faqalat mangka nyarita lahu ka itu Ibnu Zubair saha Asma usiti Asma ya bani he anak kami innahum sanyana itu ahlus Syam eta yu'ayyiruna moyok itu ahlus Syam ka anjeun bini toqoen hal tadri nah apal anjeun makana perkara kana anu bukti naon nitokon ari nitokon anu ngabogaan amparan kulit. Inna makana pasina bukti naon nitoki atau ikat pinggang teh naon tuh buber ikat pinggang kami eta syaqaqtu nyoehkeun kami hu kana itu nitoki nisfaini kana dua tengah fa kitu tuluy nalian kami girbatan kana girbata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana gariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ahadihima ku salah sahijina itu nisbain. Waja'altu jeung ngajadikeun kami fi safratihi dina amparanana nabi akhara dina anu sejen. Qala itu Wahab wa kana mangka bukti sa ahlus Syam ahli Syam eta ida ayaru di mana-mana moyok itu ahlus Syam ka itu Ibnu Zubair bin Nitoqoen ku kecap Nitoqoen yaqulu itu Ibnu Zubair ihan wal ilah ihan he wal ilah he demi Allah wal ilah demi Allah tilka ari itu lafad eta syakatun zahirun eta syakatun aib zahirun anu zahir ankati anjeun aru anu ngera-ngera itu aib hakana bit aruha anu ngera-ngera itu syakat. Hadasana sa Abu Numan hadasana sa Abu Awanah an Abi Bashar an Sa'id bin Jabir an Ibni Abbas anna ummahu Faid binti Al Haris bin Hazmin khalatu Ibnu Abbas tegasna bibi ti indungna Ibnu Abbas ahdat eta geus mere hadiah itu ummuhu Faid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam samnan kana gaji wa aqton jeung kana keju atau susu kental wa aduban jeung kana banjawa. Fada'a tuluy nyuhunkeun Nabi bihina kana itu nu kabeh faukilna tuluy dituang itu nu kabeh ala maidatin kana hidangan Nabi wataroka jeung ninggalkeun hunna kana itu nu kabeh sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kal mustakdir aya sinan eta teh saperti anu ngarekeun geuleuh Nabi hunna ka itu nu kabeh walau kunna jeung lamun teh mabukti itu nu kabeh haroman eta haram maukil natah moal didahar itu nu kabeh ala maidatin dina tempat hidangan maidatin Nabi dina tempat hidanganna Nabi sallallahu alaihi wasallam wala amaro jeung moal marentah Nabi bi aklihina kana nuangna itu nu kabeh. Babu sawik adeba bertelakeun sawik hadasana sa Sulaiman bin Harbin hadasana sa Hammad an Yahya bin an Bashir bin Yasar an Suwaid bin Nu'man annahu sanyana Suwaid eta akhbaro Suwaid huka itu Yahya annahum sanyana kaum kanu eta bukti kaum eta ma Nabi sallallahu alaihi wasallam bis sohbah di tanah sohbah wa hiya bari ari itu sohbah eta ala ruhatin eta perjalanan sapoeun atawa sapeutingeun min Khaibar ti tanah Khaibar. Pahadoro tuluy hadir naon salatu waktu salat pada tuluy nyuhunkeun Nabi bi ta'amin kana kadaharan falam yajid tuluy teu manggihan jalma hukana itu ta'am illa sawikon kajaba kana sawik atawa sagon palaka tuluy ngahenghem atawa ngagayem Nabi minhu tina itu sawik falukna tuluy ngahenghem kami mahu sartana Nabi sumada'a tuluy nyuhunkeun Nabi bimain kana cai famadmad tuluy kekemu atawa kekemes Nabi suma salat ras salat Nabi wa sholaina jeung salat kami walam yatawaddo jeung teu wudu Nabi. Babu ma ari babertelakeun perkara kana anu bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqulu eta taranuang atawa henteu nuang Nabi hatta yusama saengga yang disebut itu maqul lahu ka Nabi. Fayalamu maka uningan Nabi ma eta naon huwa ari itu maqul.
Hadatsana sa Muhammad bin Maqatil Abul Hasan tegasna Abul Hasan akhbarana sa Abdullah akhbarana sa Yunus aniz Zuhri qala Zuhri akhbarani sa Abu Umamah bin Sahal bin Hunayf al Ansori anna Ibnu Abbas akhbaro Ibnu Abbas hukana itu hadis atawa ka itu Sahal anna Khalid bin Walid sanyana Khalid bin Walid eta alladzi anu yuqalu dibahasakeun lahu ka itu Khalid naon Saifullah pedang Allah akhbaro nyaritakeun itu Khalid hukana itu hadis annahu sanyana itu Khalid eta dakhala lebet itu Khalid ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala Maimunati ka Siti Maimunah wa hiya ari itu Siti Maimunah eta khalatuhu bibi ti indungna itu Khalid wa khalatu Ibnu Abbas jeung bibi ti indungna Ibnu Abbas pawajada teras mendakan itu Khalid indah disandinganana itu Siti Maimunah doban kana banjawak mahnudan anu dipanggang atau anu dipasak qadamat datang bihi kalawan itu dob saha ukhtuha datang temawa maksudna ukhtuha saha ukhtuha dulur awewena itu Siti Maimunah Hufaidah tegasna Hufaidah bintul Haris an Najdin ti Najd faqadama tuluy ngadatangkeun itu Hufaidah ad-doba kana banjawak li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana sareng bukti Kangjeng Nabi eta qallama yuqaddamu saeutik pisan Nabi majukeun Nabi yadahu kana pananganana Nabi li ta'amin kana dahareun hatta yuhaddasa sehingga yang dicaritakeun itu ta'am bihi ka Nabi wa yusama jeung disebut itu ta'am lahu ka Nabi fahwa tuluy ngarongkongkeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan Kangjeng Nabi ila dhabbi kana banjawa faqalat maka nyarios sa imro'atun hiji awe minan niswati ti pirang-pirang awewe al-huduri anu hadir akhbarna nyaritakeun itu imro'ah atawa niswah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makana perkara qaddamtunna anu nyuguhkeun itu imro'ah atawa niswah lahu ka Nabi wa ari itu ta'am eta ad-dobban jawab ya Rasulullah paropaat tuluy ngangkatkeun deui sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan Kangjeng Nabi anid dobi tina banjawab teu tulus sa Rasul faqala sa Khalid bin Walid haram naha haram naon ad-dobu banjawak ya Rasulullah qala Nabi lah henteu walakin lam yakun jeung tatapina henteu aya itu dob bi ardi qaumi di tanah kami di tanah kaum kami pajiru tuluy manggihan kami ni ka kami aafu eta ngarekeun geuleuh kami hukana itu dob qala sa Khalid model urang teresep simeut tah teu haram simeut dengan sageuleuh simeut aya resepkeun siga nempo daging ging sapi, ging domba untuk haram nganaon yang teresep lain eueuh di lembur ge teresep eta da ya Rasul mah domba cenah teu aya di Mekah mah qala Nabi entos eta mah qala saha Khalid fajatararatu tuluy nari kami hukana itu dob Pakal tu tuluy ngadahar kami hukana itu dob wa Rasulullah bari ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang duru eta ningali Nabi ilayya ka kami. Babu ta'amil wahid dari pemertelakeun dahareun anu saurangeun yakfi eta nyukupkeun itu ta'am al isnen kaduaaneun. Hadasana sa Abdullah bin Yusuf akhbarana sa Malik wa hadasana sa Ismail qala Ismail hadasani sa Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Annahu sanyana itu abi eta qala itu abi qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amul isnen ari dahareun duaaneun eta kafis salasa nyukupkeun tiluaneun wa ta'amus salasah jeung ari ta'am atawa dahareun tiluaneun kafil arbaah eta nyukupkeun opataneun. Babul mukmin ari pamertelakeun mukmin yaqulu anu dahar itu mukmin fi mi'an wahidin dina peujit anu sahiji. Hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Abdus Somad hadasana sa Syumbah an Waqid bin Muhammad an-Nafi qala itu Nafi kana bukti sa Ibnu Umar la yaqulu eta henteu dahar itu Ibnu Umar hatta yu'tiya sehingga yang didatangkeun sahabi miskin kalawan miskin atawa hiji miskin saurang miskin yaqulu anu dahar itu miskin mau sartana Ibnu Umar padahal tu tuluy ngasupkeun kami rajulan ka hiji lalaki yaqulu anu rek dahar itu si rajul mau sartana itu Ibnu Umar fakala tuluy dahar itu si rajul kasiron barina loba gembul maksudna. Faqala tuluy nyarios itu Ibnu Umar ya Nafi he Nafi la tudkhil ulah ngasupkeun anjeun hadza ka rajul alayya ka kami samitu ngadangu kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam eta yaqulu Nabi al mukmin ari jalma nu iman yaqulu eta dahar itu mukmin fi mi'an wahid dina peujit atawa dina usus anu hiji wal kafiru jeung ari jalma kafir yaqulu eta dahar itu kafir fi sab'ati am'ain dina 7 pirang-pirang peujit. Mukmin mah teu kudu loba daharna teh
Ari kafir mah 7 piringan. Hadatsana Muhammad bin Salam akhbarana Sa'abdah an Ubaidillah an Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mu'mina sanyana jalma nu iman yaqulu dahar itu mu'min fi mi'an wahid dina peujit anu sahiji wa innal kafir awil munafiq atawa jalma munafik fala adri mangka teu apal kami ayyuhuma kana anu mana itu kafir jeung munafik. Qala sa Abdullah yaqulu dahar itu kafir fi sab'ati amain dina 7 pirang-pirang peujit. Cek Ibnu Umar mah teu patos terangeun hadis nu sabenerna teh. Nganu terangeun nama kafir jeung munafik. Tapi nu kanu mana cenah disebatkeun ku Nabi anu 7 peujit teh. Duka kafir, duka munafik. Padahal luarna ge kafir keneh ngan dina hadis matan hadisna duka kumaha. Ngan cumrumutkeun Ubaidillah mah kafir. Wa qala sa Ibnu Bukair hadatsana sa Malik an Nafi' an Ibnu Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam bimisli kalawan pantarna itu hadis. Hadatsana sa Ali bin Abdullah hadatsana sa Sufyan an Umar qala itu Umar kana bukti sa Abu Nahi rajulan eta hilalaki akulan anu loba daharna. Wa qala lahu ka itu rajul Zaid bin Umar inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi innal kafiru sanyana jalma kafir yaqulu dahar itu kafir fi sabati amma indina 7 pirang-pirang peujit. Faqala itu rajul fa ana mangka ari kami eta uminu iman kami billahi ka Allah wa rasuli jeung ka utusan Allah. Hadatsana sa Ismail qala itu Ismail hadatsani sa Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulul muslim fi mi'an wahid wal kafir yaqulu fi sabati am'a. Hadatsana sa Sulaiman bin Harbin hadatsana sa Hasyum bahan Adi bin Sabit an Abi Hazim an Abi Hurairah anna rajulan sanyana hiji lalaki kana bukti itu rajul yaqulu eta dahar itu rajul aklan kalawan dahar kasiron anu loba. Fa aslamatul asup Islam itu si rajul fakana mangka bukti itu si rajul yaqulu eta dahar itu si rajul aklan qalilan kalawan dahar anu saeutik. Batu kira tuluy dicaritakeun naon talika itu kisah li Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi innal mu'min yaqulu fi mi'an wahid wal kafir yaqulu fi sab'ati am'ain. Babul aqlil muttaqian ari bab mertelakeun muttaqaan ari bab mertelakeun dahar bari nyarande. Digogoleran bari nyarande. Hadatsana sa Abu Nu'aim hadatsana Samis an Ali bin Akmar sami itu ngadangu kami Aba Juhaifah yaqulu itu Aba qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la aqulu teu pernah dahar kami muttaqian bari nyarande. Berarti eueuh contona nya bari gegedada pangan. Hadatsana sa Utsman bin Abi Syaibah akhbarana sa Jarir an Mansur an Ali bin Akmar an Abi Juhaifah qala itu Abi kuntu bukti kami eta indah Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi li rajulin ka hiji lalaki indahu caketan Nabi la aqulu teu pernah dahar kami wana bari ari kami eta muttaqiun anu nyarande. Babu siwa ari bamertelakeun daging anu dipasak atawa anu dipanggang. Wa qaulullahi ta'ala faja'a maka datang itu Ibrahim bi ijlin kalawan sapi hanidin anu dipasak atau anu digoreng atau anu dipanggang. Ay muswayin tegasna anu dipanggang. Hadatsana sa Ali bin Abdullah hadatsana sa Hisham bin Yusuf akhbarana sa Ma'mar an Zuhri an Abi Umamah bin Sahal an Ibni Abbas an Khalid bin Walid qala itu Khalid utia didatangan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bidob kalawan banjawak muswai anu dipanggang fa ahwa tuluy ngarongkongkeun Nabi ilaihi kana itu dob layaliakula karena supaya nuang Nabi fakila maka dicaritakeun lahu ka Nabi naon annausanya itu to'am atawa itu dob eta dobun banjawak fa amsaka tuluy ngeker atawa nahan Nabi yadahu kana pandangan Nabi faqala sa Khalid aharamun haram huwa ari itu banjawak atawa dob qala Nabi lah teu walakinnahu tatapina itu dob eta layakuna teu aya itu dob bi ardi qaumi di tanah kaum kami. Pajilu maka magihan kami nikah diri kami aafu eta ngarekeun geuleuh kami hukana itu dob. Pakala tuluy nuang saha Khalid wa Rasulullah bari ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang guru eta ningali Kangjeng Nabi. Qala sa Malik ane bin Syihab bi dobin mahnudin. Ari dahareun disuguhkeun ka Nabi teh dob atawa banjawak anu dipanggang. Babul khazirah ari bab bertelakeun dahareun tina tipung. Qala sa'anadhar al-khazirah ari khazirah eta minan nukhala tina tipung wal harirah jeung ari harirah eta minal laban tina susu. Hadatsani Sahayahya bin Bukair hadatsana Sa'ales an Uqail an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab akhbaroni sa Mahmud bin Rubai al-Ansari
anak Itban bin Malik wa kana sareng bukti itu Itban eta min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam miman tegasna ti jalma syahida anu hadir itu man badaron kana perang Badar minal ansori ti golongan Ansor. Annahu sanyana itu Itban eta datang itu Itban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala itu Itban ya Rasulullah ini sanyana kami eta ankartu ingkar kami basori kana paningali kami wa ana jeung ari kami bari ari kami eta usolli salat kami li qaumi ka kaum kami faidan mangka dina nalikana kitu kanat bukti naon al amtoru pirang-pirang hujanna gede berarti salah caah naon al wadi jurang alladzi anu bayni anu tetep itu lagi antara kami wa bainahum jeung antarana itu kaum lama stati tekaduga kami an atia kana yen datang kami masjidahum ka masjidna itu kaum pausoli tuluy salat kami lahum ka itu kaum fawadir itu mangka mikaresep kami ya Rasulullah annaka sanyana Gusti takti eta datang Gusti patusoli tuluy salat Gusti fi baiti di imah kami patahidtu tuluy rek ngajadikeun kami hu kana itu bait musolan kana tempat salat. Faqala Nabi sa'afalu yakin bakal sa'afalu bakal migawe kami insyaallah lamun ngersakeun insyaallah. Qala saha Itban fagodan mangka dina waktu isuk-isuk sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin hinartafa dina nalikana narima luhur naon annaharu panon poe. Pastadana tuluy nyupri izin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa adzan tuluy izinan kami lahu ka Nabi. Falam yajlis tuluy henteu calik Nabi hatta dakhala saengga yen lebat Nabi albaita ka imah. Sumakola Nabi li ka kami. Ayeuna tuhibbu ayeuna eta di mana tuhibbu mikaresep anjeun an usolliya kana yen salat kami min baitika ti imah anjeun. Fa asyartu tuluy isyarah kami ila nahiyatin kana hiji sudut atawa kana hiji juru minal baiti ti hiji imah ti imah. Faqoma mangka ngadeg sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fakabara tuluy takbir Nabi fasoppa pena tuluy ngajajar kami pasolat tuluy salat kami pasolat tuluy salat Nabi rakaat ini kana 2 rakaat cuma salama tuluy salam Nabi wahabasna jeung nahan kami hukana Nabi ala khazirin netepan kana dahareun sonakna anu geus nyieun kami hukana itu khazir pasaba tuluy kumpul fil baiti di imah sarijalun pirang-pirang lalaki min ahli dar ti eta ahli imah dawu adadin anu ngabogaan pirang-pirang bilangan pastamau tuluy narima kumpul itu rijal faqala saqail minhum ti itu rijal aina eta di mana Malik bin Duhsun ari Malik bin Duhsun faqala sabaluhum sawarehna itu rijal dalika ari itu Malik eta munafikun munafik la yuhibbu teu mikaresep itu Malik Allah ka Allah wa rasulahu jeung kautusan Allah qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la taqul ulah ngobrol anjeun ala taro nah henteu nempo anjeun huka itu Malik qala ngucap itu Malik la ilaha illallah yuridu anu ngamaksud itu Malik bidzalika ku itu lafaz wajhallahi kana ridwana Allah qala itu qail Allahu wa rasuluhu alamu eta langkung uningan qala itu Itban qulna ngucap kami fa anna mangka sanyana kami naro eta ningali kami wajhahu kana beungeutna itu Malik wa nasihatahu jeung kana nganasehatanana itu Malik ilal munafikin ka pirang-pirang jalma munafik. Faqala Nabi fa innallaha dasanyana Gusti Allah harrama eta ngaharamkeun Allah alan nari kana neraka man ka jalma qala anu ngucap itu man la ilaha illallah kana lafaz la ilaha illallah ya batagi anu nyupri itu man bidzalika ku eta lafaz wajh Allah kana ridwana Allah. Qala Sayyidun Syihab sumasal tu tuluy naroskeun kami Al Hasan bin Muhammad Al Ansori ahada Bani Salim tegasna salah sahijina Bani Salim wa kana sareng bukti itu Hasan eta min sarotihim ti anu mulyana itu Bani an hadis si Mahmud ti hadis tina hadisna Mahmud pasodako tuluy ngabenerkeun itu Hasan hukana itu hadis Mahmud. Babul akid ari bab mertelakeun susu kental atawa keju. Wa qala sahumen samitu ngadangu kami Anasan ka Anas bana geus pangantenan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Sofiyah kalawan Siti Sofiyah. Fa alqa tuluy nibakeun itu Anas atamro kana korma wal akid jeung kana keju atawa susu kental wasaman jeung kana gaji. Wa qala sa Umar bin Abi Umar an Anas sona midamel sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haisan kana bubur. Hadasana sa Muslim bin Ibrahim hadasana sa Syu'bah Nabi Bashar an Sa'id bi an ani bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala itu Ibnu Abbas ahdat ngahadiahkeun sa kholati bibi kami ila Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaban kana banjawab wa kiton jeung kana keju walubenan jeung kana susu. Fawadi'a tuluy ditendeun naon adzabu banjawab alama idatihi dina lahureun hidangan anak Kangjeng Nabi
Falau kana maka lamun bukti itu dob eta haroman haram lam yudo tah moal diteuneun itu dob wa saroba jeung ngaleueut Nabi al-labana kana susu wa kala jeung nuang Nabi al-aqid kana susu kental atawa kana kezu. Babus silki ada pembertelakeun ubi-ubian. Ubi-ubian cabe-cabean. Talus atawa wasyair jeung kacang syair atawa siki syair. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Yaqub bin Abdurrahman an Abi Hazim an Sahal bin Sa'an qala itu Sahal in kunna lamun teu bukti kami la nafrahu bit in sanyana kalakuan kunna eta bukti kami la nafrahu eta yakin bungah kami biyaumil Jumat dina poe Jumat kana bukti lana eta tetep ka kami saha ajuzun nini tahudu anu ngala itu ajuz usul silki kana jangkarna ubi-ubian kana tangkalna ubi-ubian silki umum silki teh pata ja'alu tuluy ngajadikeun itu ajuz hu kana itu usul silki fi kidrin dina kastrol laha milikna itu ajuz pata ja'alu tuluy ngajadikeun itu ajuz fi dina itu kidir jabatin habatin kana sisikian min syairin tina syair ida solaina di mana-mana salat kami zurna tahzarah kami haka itu ajuz pakorrobat tuluy nyuguhkeun itu ajuz hu kana itu usul silki ilaina ka kami wa kuna jeung bukti kami eta nafrahu bungah kami biyaumil Jumat ku poe Jumat min ajli dzalika tina arah-arah eta nu kabeh bungah sote pedah we sok disuguhan wa makuna jeung teu bukti kami natana tagodda eta dahar beurang-beurang kami wala nakil jeung teu sare kami illa ba'dal Jumat kajaba dina sabada Jumat wallahi demi Allah ma teu aya fihi tetep dina itu dalik naon sahmun gaji wala wadakun jeung tegesna gaji teh maksudna lemak babun nahsi ari pembertelakeun ngegel daging wantisalil lahmi jeung ngaluarkeun daging. Hadasana sa Abdullah bin Abdul Wahhab hadasana sa Hamad hadasana sa Ayub an Muhammad ni ani Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas ta'arraqa ngegelan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katifan kana walikat domba sumakoma tuluy ngadeg Nabi pas salat Nabi walam yatawaddo tuluy henteu wudu Nabi wa an Ayub wa Asim wa an Ikrimah kata biti Ikrimah an Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas intasala ngaluarkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam arkon kana tulang min kidrin tina kastrol fakala teras nuang Nabi sumasola Nabi walam yatawaddo tuluy henteu wudu Nabi babu ta'arukil aldodi ariba bertelakeun ngegelan pepeuteuyan domba. Hadasana sa Muhammad bin Ibnul Musanna qala itu Muhammad hadasana sa Utsman bin Umar hadasana sa Fulay hadasana sa Abu Hazim Al-Madani hadasana sa Abdullah bin Abi Qatadah an abihi itu Abdullah qala itu abi kharajna keluar kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa Makkah ka umpamana Mekah. Hadasana sa Abdul Aziz bin Abdillah hadasana sa Muhammad bin Ja'far an Abi Hazim an Abdullah bin Abi Qatadah As-Salami an abihi itu Abdullah ana usahana itu abi eta kola itu abi kuntu bukti kami yauman eta dina hiji poe jalisan eta anu calik marijal sarta pirang-pirang lalaki minasa bin nabi ti pirang-pirang sahabatna Nabi sallallahu alaihi wasallam bi manzilin di hiji tempat fitoriki Makkah di jalan Mekah wa Rasulullah bari ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazilun eta anu liren amamana di hareupeun kami wal qaum jeung ka ari kaum eta muhrimuna anu ihram itu kaum wa ana jeung ari kami eta ghairu muhrimin anu teu ihram fa absaru tuluy ningali itu kaum himaron wahsiyan kana himar anu linghas wa ana bari ari kami eta masgulun anu katungkul ahsipu ngaputan kami na'li kana sendal kami palam yu danu tuluy henteu mere nyaho itu kaum nikah kami lahu kana itu himar wa habu jeung mikaresep itu kaum lawani lamun masanyana kami eta absor tu ningali kami hukana itu himar faltapatu tuluy ngali kami fa absor tu tuluy nempo kami hukana itu himar fakum tu tuluy nangtung kami ilal farosi kana kuda pa asrajatu tuluy nyelaan kami hukana itu faros sumarokib tu tuluy numpak kami wanasitu jeung poho kami asuto kana pecut warumha jeung kana tumbak fakultu maka ngucap kami lahum ka itu kaum nawalu
kudu nyodorkeun aranjeun ni ka kami asaut kana pecut warumha jeung kana tumbak faqalu maka nyarita itu kaum la moal wallahi demi Allah la nu'inu moal nulungan kami ka anjeun alaihi kana itu saut bisain kana perkara hiji perkara faqadi itu tuluy ambek kami panasal tu tuluy turun kami fa akhatu tuluy nyokot kami huma kana itu rumhin jeung sut Sumarokib tu tuluy naik deui kami pasada tu tuluy ngudag kami alal himar kana himar fa aqarat tuluy natuan fa aqar tu tuluy natuan kami hukana itu himar sumaji itu tuluy datang kami bihi kalawan itu bihi kana itu himar wa qad mata jeung nyata geus paeh itu himar bahwa kaum tuluy itu miba itu kaum bihi dina itu himar yaqulu ngadalah hari itu kaum hukana itu himar harayang maksudna mah sumainahum tulisannya na itu kaum eta syaku mang itu kaum fi aklihim dina ngadaharna itu kaum iyahu kana itu himar wahum bari hari itu kaum eta hurumun anu keur ihram paruhna tuluy istirahat kami wa khobatu jeung neundeun kami al aduda kana pepeuteuyanana mai tetep sartana kami fa adrokna tuluy manggihan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pa saalna tuluy seueul ebit tuluy naros kami huka nabi andalika tina itu himar faqala nabi Ma'akum nah eta tetep sarta aranjeun kabeh minhu tina itu himar sayun ari hiji perkara fanawaltu tuluy mikeun kami hukana nabi al aduda kana pepeuteuyanana fa akala tuluy nuang nabi hakana itu adud hatta ta'arraq sehingga yen ngagayem atawa ngegelan nabi hakana itu adud bahwa bari ari kangjeng nabi eta muhrimun anu ihram Qala sa Ibnu Ja'far wa hadasa jeung nyaritakeun hadis nikah kami sa Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar an Abi Qatadah mislau kana pantarna hadis Abdul Aziz Babu qatilahmi ari bertelakeun neuktekan daging bisikin ku peso. Hadasana sa Abul Yaman abarona sa Syu'aib an Zuhri qala itu Zuhri. Abaroni sa Ja'far bin Umar bin Umayyah. Ana abahu sanyana bapana itu Ja'far Umar bin Umayyah tegasna Umar bin Umayyah abaro nyaritakeun itu abahu ka itu Ja'far. Ana usanyana itu abah roa eta ningali itu abah. Nabi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yahtazu eta neuktekan Nabi minal katifisat tina walikatna domba fi yadihi dina panangan Kangjeng Nabi. Padung ieu tuluy digero Nabi ila salati kana salat fa alqa tuluy ngalungkeun atawa neundeun Nabi hakana itu kat pisat wasikin jeung kana peso alati anu yahtazu anu neukteuk Nabi biha kalawan itu sikin sumakoma tuluy ngadeg Kangjeng Nabi pas salat tuluy netepan Kangjeng Nabi salat Nabi walam yatawadu jeung teu wudu Nabi babu mar bapertelakeun perkara babu Ma'aba taranya cadsa Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman kana dahareun. Hadasana sa Muhammad bin Katsir barona sa Sufyan anil Amas an Abi Hazim an Abi Hurairah qala itu Abi. Ma'aba taranya cadsa Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman kana kadaharan qotun sama sekali. Ini sahala mun teh mami karesep Nabi hakana itu ta'am akala tah nuang Nabi hukana itu ta'am. Wa in kariha nyalamun teh mami kangewa Nabi hukana itu ta'am taroka tah ninggalkeun Nabi hukana itu ta'am. Daek we dahar teu kajeun. Babun nafi ari pamertelakeun niup pisair dina kacang sair atau dina gandum. Hadasana sa Sa'id bin Abi Maryam hadasana sa Abu Ghassan qala itu Abu hadasani sa Abu Hazim anusana itu Abu Salih tanarus itu Abu Sahlan kasahal. Hal ra'aitum naha ningali aranjeun kabeh bisa mani Nabi sallallahu alaihi wasallam annaqiya kana roti bersih. Qala itu sahala henteu Pakultu maka nyarita kami kuntum nahabuk ti aranjeun kabeh tahlutan khuluna eta ngayak aranjeun kabeh asyairo kana gandum. Qala itu sahal lah henteu walakin kuna jeung tetapi nabukti kami nan pahu eta niup kami hukana itu syair ieu urang mah tas ditutuan tas digiling tuluy ditiup sebeunang-beunang we meureun ditiup entak teu aya naki teh roti bersih dijieun roti tina gandum teh gandum naogenan kotor gitu loba keneh cangkangan. Babu mari babertelakeun perkara kana anu bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu jeung pirang-pirang sahabatna Nabi yaquluna eta naruang itu ashab. Hadasana sa Abu Nu'man hadasana sa Hamad bin Zaid an Abbas al-Jurairi an Abi Utsman an-Nahdi an Abi Hurairah qala itu Abi qasama ngabagikeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman dina hiji poe baina ashabi sarta pirang-pirang pirang-pirang sahabatna Nabi tamaron kana korma fa tuluy masihan Nabi kulla insan saban-saban jalma sab'a tamarot kana 7 pirang-pirang korma fa tuluy masihan Nabi nika kami sab'a tamarot kana 7 pirang-pirang korma ihdahuna anu ari salah sahijana itu sabun eta hasafah eta teh garing
falam yakun tuluy henteu bukti fihina dina itu sab'un naon tamrotun korma ajabu anu leuwih ngagetkeun ilayya ka kami min hati nimbang itu ihdahunna syaddat tuas itu ihda fi madogi dina tempatnya pe kami digegel teh meuni tuas korma. Hadasana sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Wahab bin Jarir hadasana sa Syu'bah an Ismail an Qais an Sa'ad qala itu Sa'ad roa itu ningali kami nikah kami roa itu ningali kami nikah kami sab'ah ka anu katujuh ti antara 7 urang ma Nabi sallallahu alaihi wasallam malana ma teu ayalana ka kami naon amun kadaharan illa waraqil hublah kajaba daun anggur awil habalah atawa lapad habalah hataya doa sehingga yen miceun kami kahareup hataya doa sehingga yen miceun sahaduna salah sahijina kami makana perkara tadoa anu modal anu naon anu miceun tapi kahareupna aya syad kana domba kemiceun tapi ka cenah kami modal ogenan siga odol domba gak sukro wakat ke eueuh dahareun tah suma asbaha tuluy ngajadikeun saha Banu Asad ta'ziri eta nyacad itu Banu Asad nikah kami alal Islam dina Islam khosir tu rugi kami idzan dina nalikana itu Islam wadola jeung sasar naon sa'i laku kami atawa pagawean kami. Hadasana Sakutaibah bin Sa'id hadasana saya Yaqub bin Abi Hazim qala itu habis salatu ngadangu kami naroskeun kami Sahal bin Sa'ad fakultu maka nyarios kami hal akala nahan uang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaki kana roti bersih faqala Sahal ma aro atau pernah ningali sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaki kana roti bersih min hinib naon min hinab tuis timimiti ngutus huka Nabi sallallahu Gusti Allah hatta qabaru sehingga yen ngamaotan huka Nabi sallallahu Gusti Allah qala itu abi fakultu maka nyarita kami hal kana cenah bukti laku meta tetep kaarajan kabeh fi andi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon manahilun pangayakan qala itu sahal maroa teu ningali kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munukhulan kana pangayakan min hinin meureun min hini batuis di timimiti ngutus huka Nabi sallallahu Gusti Allah hatta kabaru sehingga yen ngamaotan Allah hukai kana ka Nabi qala itu abi kultu ngucap kami kaifa eta kumaha kuntum bukti aranyan kabeh takuluna ngadalah hararanyan kabeh asyairo kana gandum guero mankulin barinah teu diayak qala itu sahal kuna bukti kami nathanu eta ngagiling kami hukana itu syair wanan fuhu jeung niupan kami hukana itu syair payatiru mangka hibar naon ma perkara toro anu bisa hibar itu ma pama jeung ari perkara baki anu tumetep itu ma sarroina eta ngabasuhan kami hukana itu ma faakalna tuluy ngadahar kami hukana itu ma dedeh teuing hadasani sa Isa bin Ibrahim abarna Saru bin Ubadah hadasana sa Ibni Abida bin an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana usahana itu abi marro eta ngaliwat kang itu abi Hurairah biqaumin ka hiji kaum baina aidihim eta tetep dina pirang-pirang leungeunna itu kaum teh satu nari aya domba masliyatun anu dipanggang padamu tuluy ngagero itu kaum huka itu abi faaba tuluy nolak itu abi ayyakula kana yen dahar itu abi qala itu abi kharaja keluar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mina dunya tina dunya walam yasbi jeung teu wareg Nabi minal khubzis sa'ir tina roti gandum. Hadasana sa Abdullah bin Abi al-Aswad hadasana sa Mu'ad hadasani sahabi an Yunus an Qatadah an Anas bin Malik qala itu Anas ma akala teu pernah nuang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala khiwan dina luhureun meja makan wala fi sukrujah jeung teu dina piring wala kubiza jeung teu kana roti lahu tetep dina itu khubzun naon mirpakun murokikun
murakikun anu ipis atawa anu empuk. Kultu ngucap kami li Qatadah ka Qatadah halaman netepan kana naon atuh cenah yaquluna ngadadalah ranjeun kabeh. Qala itu Qatadah ala sufari dina luhureun pirang-pirang amparan tina kulit atawa dina baki. Hadasana Sakutaibah hadasana Sajarir an Mansur an Ibrahim anil Aswad an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Siti Aisyah masaba atau pernah wareg saha alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk qadamil Madinah untuk qadamin dina mimiti datang itu alu al Madinah ka Madinah min ta'amil birri tina dahareun beas salah salayal dina tilu pirang-pirang peuting tibaan barina tuluy-tuluy hatakubido sehingga yang dimautan Kanjeng Nabi. Babu talbinah ariba mertelakeun dahareun tina tipung campur susu. Campuran daging. Dahareun tina tipung campur daging campur susu. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales an Uqail an Ibnu Syihab an Urwah an Aisyah jauzin Nabi tegasna bojona Nabi annaha sanyana itu Siti Aisyah kana eta bukti itu Siti Aisyah eta itamata di mana-mana maos salma itu mayit min aliyati ahlina itu Siti Aisyah di ahlina itu mayit. Pajatama'a mangka narima kumpul lidalika karena itu mayit sa'an nisa'u pirang-pirang awewe sumata parokna tuluy bubar itu nisa illa ahlaha kajaba ka ahlina itu nisa ka ahlina itu mayit wa khossata jeung ngahususkeun itu Siti Aisyah haka itu ahlu amarot marintah itu Siti Aisyah biburmatin kana kastro min talbinatin tina talbinah dahareun tina tipung campur susu. Patobahat tuluy masak itu Siti Aisyah sumasunia tuluy dijieun naon saridun bubur. Saridun teh bubur daging. Tipung campur daging. Pasubat tuluy dicampuran naon atalbina. Berarti bubur dicampuran ku daging, dicampuran tipung, dicampuran susu alaiha kana itu sarid sumakola tuluy nyarios itu Siti Aisyah kulna kudu dalahar aranjeun min hatina itu talbinah atawa tina burmah asana mah nulis ngeunaheun mah kana burmah pa ini nang sanyana kami sami tu eta ngadangu kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi atalbinah ari talbinah eta majammatun anu mataknya eta majammatun anu ngahibur atawa anu nyageurkeun li fuadil marid pikeun hate jalma anu gering tadhabu anu ngaleungitkeun itu talbinah bi ba'dil husni kana sawarehna kaprihatinan. Jadi lamun aya nu jalma nu keur nyeri hate dahar we naon bubur campur daging campuran we ku naon deui ku susu hese neangan obat gering hate. Babu sarid ari babertelakeun bubur daging. Hadasana sa Muhammad bin Basar hadasana sa Gundar hadasana sa Syu'bah an Umar bin Murrah al-Jamali an Murrah al-Hamdani an Abi Musa al-As'ari an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi kamala ari anu sampurna minar rijali ti pirang-pirang lalaki kasirun eta loba seueur walam yakmul jeung henteu aya anu sampurna minan nisa ti pirang-pirang awewe illa Maryam kajaba Siti Maryam bintu Imran wa Asiyah tegas jeung Siti Asiyah imro'atu Fir'aun wa fadlu Aisyah jeung ari kaunggulanana Siti Aisyah ala nisa ngelehkeun ka pirang-pirang awewe eta kafal disarid teu beda sapertikeun ngunggulanana bubur daging ala sairi to'am kana sayasana pirang-pirang dahareun tu aya cenah leuwih alus tibatan sarid. Jadi Siti Aisyah ge eleh ku saha mah ku Siti Maryam jeung Siti Aisyah Siti Asiyah komo atuh salianti Siti Aisyah. Hadasana sa Umar bin Aun hadasana sa Khalid bin Abdullah an Abi Tuwalah an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi fadlu Aisyah ari unggulna Siti Aisyah ala nisa ngalikeun ka pirang-pirang awewe eta ka fadlis sarid sapertikeun ngunggulanana bubur daging ala sairi to'am kana sayasana pirang-pirang dahareun. Karunya si Indra teh mending ngelup-ngelup wae. Hadasana sa Abdullah bin Munir samia itu Abdullah Aba Hatim ka Aba Hatim al-Ashhal Ibnu Hatim hadasana sa Ibnu Awan an Sumamah bin Anas an Anas radhiyallahu anhu qala itu Anas dakhaltu lebat kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam ala gulamin ka hiji budak lahu milikna ka Nabi Khayyat duka ngaranna Khayyat duka gelar ieu teh ngan di dieu mah di logatan Khayyat teh tukang ngaput
Pakodama tuluy ngadatangkeun itu gulam atawa khoyat ilahi ka nabi qosatan kana mangkok atawa kana piring piha tetep dina itu qosah saridun ari aya sarid kola itu Anas wa akbala madep itu gulam ala amalihi kana gawena itu gulam santos masihkeun piring mah ka nabi gawe we deui manehna. Kola Anas paja'ala tuluy ngajadikeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam naon tatabi teka panggih dinya milihan Nabi adubaa kana waluh berarti campurna waluh. Qala itu Anas paja'al tuluy ngajadikeun kami atatabau eta nyuprih milihan kami hu kana itu duba fa'adau tuluineun dan kami hu kana itu duba baina yadaihi di payunana nabi. Qala itu Anas pamazala tuluy teureun-eureun ba'du dina sabada kitu ahabu eta mikaresep kami aduba kana walu. Babusat ari pamertelakeun domba masmutoh anu dipikeun buluna kucai panas ba'da dipencit siga hayam meureun dileong. Wal katib jeung walikat wal janib jeung daging gigir domba. Hadasana Sahudbah bin Khalid hadasana Hamam bin Yahya an Qatadah qala itu Qatadah kunna bukti kami eta nati datang kami Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa khabazuhu ari tukang roti na itu Anas eta qaimun anu ngadeg. Qala itu si Khubaz atawa Khabbaz kulo kudu kadalahan aranjeun fama alamu tuluy teu apal kami Nabi sallallahu alaihi wasallam roa anu ningali Nabi rogifan kana roti atawa apem murokikon anu diipiskeun itu rogib hatalahiko sehingga yen mendakan Nabi billahi ka Allah. Wala roa jeung teu pernah ningali Nabi syatan kana domba samiton anu dicabutan buluna biainihi kalawan panonna kangjengna kanawan paningalina kangjeng Nabi qotun sama sakali. Eueuh cenah zaman Nabi. Hadasana sa Muhammad bin Maqatil habarana sa Abdullah habarana sa Ma'mar an-Zuhri an Ja'far bin Umar bin Umayyah ad-Damri an Abihi Ja'far qala itu abi raaitu ningali kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtazu eta neuktekan kanjeng Nabi min katifisat tina walikat domba fakala teras nuang Nabi min hatina itu sat padunya tuluy digero Nabi ila salati kana salat pakoma ngadeg Nabi fatoroha tuluy nyimpen Nabi asikin kana peso pasolat tuluy salat Nabi walam yatawaddo tuluy teu wudu Nabi. Babu mari bertelakeun perkara kana anu bukti salah babu makanan terbukti saha salafus salaf ya dakhiruna eta nyimpen itu salaf fi buyutihim di pirang-pirang imahna itu salaf wa asfarihim jeung pirang-pirang lumakuna itu salaf minato amit tina dahareun walahmi jeung tina daging wa goirihi jeung salianti itu lahmun ayo we di naon dipenem ditimbun. Waqalat jeung parantos nyarios Aisyah Siti Aisyah wa Asma jeung Siti Asma sonana geus nyieun kami li Nabi pikeun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar sufrotan kana timbal supro ya hadis timbal berarti. Hadasana sa Khalid bin Yahya hadasana sa Sufyan timun init-init ka mana-mana ogenan meureun timbal we aya dalilna. Hadasana sa Khalid bin Yahya hadasana sa Sufyan an Abdurrahman bin Abis an abihi itu Abdurrahman qala itu abi kultu ngucap kami li Aisyah ka Siti Aisyah naha ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam antukala kana yen didahar naon luhumul adhi pirang-pirang daging kurban fauqa salas na tilu pirang-pirang poe. Qala itu Siti Aisyah ma fa'ala teu pernah midamal Nabi hukana itu aklun illa fi amin ja'i kajaba dina taunan anu lapar sana sumanu sapi dina tetep dina itu am. Paroda tuluy ngamaksud kanjeng Nabi ayyut ima kana yen mere dahar saha algina algoni jalma nu beunghar al fakir ka anu fakir. Wa ini sanyana kalakuan kunna eta bukti kami eta lanarfa'u ngangkat kami al-qurra kana ceker domba panakulu tuluy ngadahar kami hukana itu qurra ba'da khamsa asyra dina sabanda 15 poe.
Mun di urang mah sok nepi ka 2 tahun gini teu teh. 1 tahun, sebulan. Tapi urang mah maksudna lain naon? Lain rek mere batur nalika batur butuh. Nalika urang butuh. Kila dicaritakeun ma eta naon? Kila dicaritakeun naon lafaz mattarrakum ilaih. Ma eta naon idza torro anu ngajurung itu makum karanjeun kabeh ilaihi kana itu qurra. Padahika teras seuri itu Siti Aisyah. Qolat itu Siti Aisyah, "Masyabiha teu pernah wareg saha alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khubzin tina roti min khubzi burin tina roti beas madumin anu dipake deungeunna salah sata ayam dina 3 pirang-pirang poe hatalahi ko sehingga mendakan Nabi billahi ka Allah." Wa qala Sa'id bin Katsir akhbarana sa Sufyan an hadasana saha Abdurrahman bin Abis bihadza kana ieu hadis. Hadasani sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Sufyan an Umar an Atha an Jabir qala itu Jabir kuna bukti kami etan atazawwadu bebekelan kami luhumal hadi kana pirang-pirang daging hadiah ala ahli Nabi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah ka Madinah tabaan nuturkeun kana itu hadis sa Muhammad an Ibnu Uyainah. Wa qala sa Ibnu Jurayj kultu ngucap kami li atau ka atau akola nah ngucap itu Jabir hatta ji'na al Madinah kana lafaz hatta ji'na al Madinah kola itu atau lah henteu babul hayas dari pamertelakeun bubur atau kadaharan hadasana sa Qutaibah hadasana sa Ismail bin Ja'far an Umar bin Abi Umar maulal Muthalib tegasna paperdekaan Muthalib bin Abdullah bin Hantob Anna usahanya itu Umar eta samia itu Umar Anas bin Malik yaqulu itu Anas qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Thalha ka Abi Thalha iltamis kudu nyuprih anjeun gulaman ka budak min gilmanikum ti pirang-pirang budak aranjeun kabeh yakhdumu anu ngaladen itu gulam mika kami paharaja tuluy kaluar bi kalawan mawa kami sa Abu Thalha yurdipu ngabonceng teh naon atuh ngabonceng we itu Abu Thalha nikah kami warahu di pangkeranana itu Abu Thalha Bakuntum maka bukti kami eta akhlumu ngaladen kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal kula manazala maka samang-samang salire Nabi bakuntum maka bukti kami asmo eta ngadangu kami nguping kami huka Nabi yaksiru eta ngalobakeun ka Nabi ayakula kana yen ngadua Nabi Allahumma nun Gusti ini sanyana kami audu eta nyalindung kami bika ka Gusti minal hammi tina bingung wal hazan yang tina prihatin wal ajazi yang tina apes wal kasali yang tina duel wal bukhli yang tina koret wal jubni yang tina borangan wa dolang inda ini yang tina beratna hutang wa golabati rijal yang tina ngelehkeunana pirang-pirang lalaki palam asal tuluy teu eureun kami ahdumu eta ngaladen kami huka Nabi hatta akbalna sehingga yen madep kami min Khaybar ka tanah Khaybar wa akbala jeung madep Nabi bi Sofia ka situ Sofia bintah Huyai qad haza nyata geus ngamilik Nabi haka itu Sofia wa fakuntum maka bukti kami arodaet eta ningali kami huka Nabi yuhawi eta nyimbutan atawa nutupan Nabi warahu di pengkeranana Nabi bi ibaati kalawan baju kabaya duka geus aya duka acan siga kabaya au bikisa atawa solendang summa yaro yarudu nya summa yurdipu tuluy ngabonceng Nabi haka itu Siti Sofia warahu di pangkeranana kangjeng Nabi hatta idza kuna sehingga di mana-mana bukti kami bisohba eta di tanah sohba sonaatah ngadamal Nabi hayasan kana bubur pinitoin dina amparan kulit Sumar salah tuluy ngutus kangjeng Nabi nikah kami fada'u tu tuluy ngondang kami rijalan ka pirang-pirang lalaki pakalu tuluy ngadalah hari itu rijal wa kana sareng bukti naon dalika eta nu kabeh eta banaahu pangantenanana Nabi biha ka itu Siti Sofia suma akbala tuluy madep kami hatta idza bada sehingga di mana-mana dhahillahu ka Nabi naon Uhudun gunung Uhud qala tah ngadawuh Nabi hadza ari ieu eta jabalun gunung yuhibbu anu mika cinta itu jabal naka kami wa nuhibbu jeung mika cinta kami huka itu jabal palama asropa maka sama-sama sadeukeup Nabi alal Madinah ka Madinah qala tang ngadawuh ka Nabi Allahumma inni sanyana kami eta ngaharamkeun teh maksudna nyucikeun
nyucikeun kami makana perkara baina jabalaiha di antara nu tetep itu mah aya antara dua gunungna Madinah. Mislama kana pantarna perkara haroma anu geus nyucikeun itu bihi kana itu mah sa Ibrahim Nabi Ibrahim makata ka kota Mekah. Allahumma nun Gusti barik muka ngaberkahan Gusti lahum ka itu kaum fi mudihim dina mudna itu kaum wasoihim jeung dina so'na itu kaum. Babul akli ada babertelakeun dahar fi nain mufaddadin dina wadah anu ditamal ku perak. Tebigan bulanan. Setengah dehnya. Hah? Eka hanap iraha. Nepi ka oh. Nya kesa lemar deui tenang eta. Nah, tuh bari sare ieu. Ada sana Abu Nuaim ada sana Sa'ib bin Abi Sulaiman. Qala itu Sa'ib sami itu ngadangu kami Mujahid dan ka Mujahid yaqulu itu Mujahid ada sani sa Abdurrahman bin Abi Laila. Ada humsanya itu nu kabeh kanu eta bukti itu nu kabeh eta indah Hudzaifah. Pastasqa tuluy nyuprih nginum itu Hudzaifah, pasaqo tuluy mereng nginum huka itu Hudzaifah sama Majusiun urang Majusi. Falama wada'a maka sama-sama sandeun itu Majusi alqadah kana wadah fi yadihi dina pandanganna itu Hudzaifah. Roma tah ngalungkeun itu Hudzaifah hu ka itu Majusi bihi kana itu qadah. Wa qala sareng nyarios itu Hudzaifah laula ani lamun mah henteu sanyana kami eta nahaitu ngalarang kami huka itu Majusi goero marroh barina henteu sakali wala marrotain jeung teu dua kali kana kaya itu Hudzaifah yaqulu eta ngucap itu Hudzaifah lam af'al tah moal migawe kami hadza kana ieu Roma. Walakin jeung tetapi na kami sami eta ngadangu kami Nabi sallallahu alaihi wasallam eta yaqulu Nabi la talbasu al harir la talbasu la make aranjeun kabeh al harir kana sutra wala diba jeung kana sutra keneh dibaj ge wala tasrobu jeung ulah nginum aranjeun kabeh fi aniyatiz zahabi wal fiddah dina wadah tina emas jeung tina perak wala taqulu jeung ulah dahar aranjeun kabeh fi sihafiha dina piringna itu emas perak fa inna hadasanyana itu emas perak eta lahum pikeun itu Majusi fid dunya di dunia walada jeung pikeun urang sarerea fil akhirah di akhirat. Diulah ngimpi urang dahar dina naon dina piring tina emas masing boga ogenan ulah dahar sukan di surga. Babu zikri ta'am mari babartelakeun nyaritakeun kadaharan atawa dahareun. Ada sana Qutaibah ada sana Abu Awana an Qatadah an Anas an Abi Musa al-Asy'ari qala itu Abi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalul mu'min alladzi yaqra'ul Qur'an kama salil utrujah. Ieu mantosnya di penggarge. Kudu tawa deui. Ari pantarna jalma nu iman alladzi anu yaqra'u anu maca itu ladzi al-Qur'an kana al-Qur'an eta kama salil utrujah sapertikeun jeruk. Rihuha anu ari ambeuna itu utrujah eta thayyibun seungit. Wa tamuha jeung ari dahareunana itu utrujah eta thayyibun amis. Wa masalul mu'min jeung ari pantarna jalma nu iman alladzi anu la yaqra'u tu maca itu ladzi al-Qur'an kana al-Qur'an eta kama salit tamroh sapertikeun korma. Lariha anu teu aya seungitan eta tetep laha kana itu tamar. Wa tamuha jeung ari rasana itu tamar eta hulwun amis. Wa masalul munafik jeung ari pantarna jalma munafik alladzi anu yaqra'u maca itu ladzi al-Qur'an kana al-Qur'an eta ka masalul roihana sapertikeun minyak seungit. Rihuha anu ari ambeuna itu roihana eta thayyibun seungit wa taumuha jeung ari rasana itu roihana eta murun pait. Wa masalul munafik jeung ari pantarna jalma munafik alladzi anu la yaqra'u anu teu pernah maca atau anu teu maca itu ladzi al-Qur'an kana al-Qur'an eta ka masalil handolah sapertikeun buah kalayar. Laisa anu teu aya tetep laha kana itu handolah naon rihun seungit wa taumuha jeung ari rasana itu handolah eta murun pait. Ada sana Musaddad ada sana Khalid ada sana Abdullah bin Abdurrahman an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi fadlu Aisyah 'alan nisa ka fadlis sarid 'ala sa'iri ta'am. Teu beda sapertikeun ngunggulanana bubur daging kana saesana dahareun. Ada sana Abu Nuaim ada sana Malik an Sumai
An Abi Shalih an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi as-safru qit'atun minal adab. As-safaru ari lumaku eta qit'atun sateuk atawa sawareh minal adabi tina siksaan. Ya menahu anu nyegah itu safar ahadakum ka salah sahijaranjeun kabeh naumahu kana sarena itu ahad. Dina sarena ge bisa sih asal dibonceng batur. Wa ta'amahu jeung dahareunana itu ahad fa idza qada maka di mana-mana nyumpon itu ahad matahu kana pangabutuhna itu ahad min wajhi ti dirina itu ahad fal yuajil maka kudu gagancangan itu ahad ila ahli ka pamajikanana itu ahad. Babul udmi ada babertelakeun rencang. Hadasana Qutaibah bin Sa'id hadasana Sa'id Ismail bin Ja'far an Rubai'ah an Usaid Ismail sami'ata ngadangu itu Ismail al-Qasim ibnu Muhammad yaqulu itu Qasim kana bukti pi bariroh eta tetep di bariroh naon salah sunanin sinin tilu pirang-pirang laku arodat ngamaksud sa Aisyah tu Siti Aisyah antas tari kana yen meuli itu Siti Aisyah ka itu bariroh patata qatul inga merdekakeun itu Siti Aisyah ka itu bariroh faqala sa'aluha ahlina itu bariroh walana jeung eta tetep ka kami al walau ari asobah walana fadzakara tuluy nyaritakeun itu Siti Aisyah lau dalika kana itu kajadian di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nabi lausi tilamun teh makarep anjeun saroti tah nyaratkeun anjeun hi ka itu wala lahum ka itu ahlu fa inna ma'al wala pasina ari itu asobah wala eta liman pikeun jalma ataku anu ngamerdekakeun itu man. Qala Qasim tikot diperdekakeun itu bariro pakhira tuluy dititah milih itu bariro fi antakiro dina yen tumatap atawa cicing itu bariro tata zaujiha di bawah salakina itu bariro au tafarokiha au tufarikiha tikrikihi atawa misahanana itu bariro ka itu zauj. Fadakhala wa dakhala jeung lebet sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman dina hiji poe bait Aisyah wa alan nar jeung eta tetep dina luhureun seuneu burmatun ari aya kasra tafuru anu ngagolak itu burmah pada tuluy ngagero atawa nyuhunkeun nabi bil goda kana tuangeun fa utiya tuluy didatang ngan nabi bi khubzin kurati wa udmin jeung deungeuna min udmil bait tina deungeuna imah faqala Nabi alam aro nah henteu ningali kami lahman kana daging daging geuning cenah qalu qaum balanya ya Rasulullah walakinahu tetapi na itu lahmun eta lahmun daging tusuddiqo anu disodakohkeun bihi kana itu dahli ay kana itu lahmin ala bariro ka bariro pahadat tuluy ngahadiahkeun itu barirohu kana itu lamun lana ka kami faqala mangka ngadawuh ka Nabi wa ari itu lamun eta sedekahun sedekah alaika itu bariroh wa hadiyatun jeung hadiah lana pikeun kami. Babul halwa ari pamertelakeun amis wal asal jeung madu. Hadasane sa Ishaq bin Ibrahim al-Handoli an Abi Usamah an Hisam qala itu Hisam akhbaroni sa abi bapa kami an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Siti Aisyah kana bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu eta mikarasep Nabi al halwa kana amis wal asal jeung kana madu. Hadasana sa Abdurrahman bin Syaibah wallahu a'lam bissawab.